So, kanu ngageduhan mas cap hati. Samentawis bapak heulanya bapak Allah. Masket hati. Pilih-pilih di pekaulan kapayung juga. Mbak benang. Dihi. Berang peti tata maneh mapala tetap kabayang dina ate teu bisa. Mana ya bapak Alan cina? Ku di pepe. Oh masih budak kene. Apa yun bibi? Lambang kesempok. Nu alit kene cina diun kena acepnya. Patah keringan lang layu. Bahut janji. Mau bisa Chef Alan dipungkir deui anu mana Chef Alan alit kene namos rasa anu teu aya kali seneng si maneh mah urang muara deui salam bintang. Asa nyanding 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 makalis pajat pajat pangan teh najar reakir gantian sawangan kedaik angan kasih kurang marah. Orang ciroyok salah minasa nyanding kapayung kapayung kamal socak hati hari bos sapi ayak ini bos sapi rarai siang bagi tepawas tepat-tepat tetap
Bendro, bendrongna nu pake